Aduh,
Nu bakal jadi bubuka, nu bakal jadi satu buahna kembang sarita direka satek-katek. Di papaes malar beres di guara sangkan jadi luang mieling kana wiwitan dina jaman pawayangan. Titisan ti para wali, titinga para pujangga anu natra ti baheula dugi ka ayeuna. Kasebat sugih mukti berat beunghar, sanes sugih pedah kunci leit beunghar kudunya brana, nanging sugih kuel mesti gusti beunghar kurasa anunya. Somiana jan kasema itu sanes babasaan. Thank you.
ngeratan dana panjang sinenggi sabda ulun layu dening peki ala pati dening asik ya dening asik wong asik ora ketaran capawon tening negara asli lebeting karaton Prabu Suyudana lengah saing kilipuning korsi gading jinggilang kansan ngagema kuta sekar keluwi pangreka tinaretesing sosok tamu biar katia tinamu pinati kinggali pitret nakas babut mendalagi lelang seprang wedana ingkang sine baransa sampun ngajengan sadaya para pangagung diantawis narsi kumbayana Arya Sengkuning tekakantun ingkang rayi Arya Dursasana lan ingkang rayi Jayata nitih kana wanti bade pansa kaki mangsana anu utama bade mukariwayat cunuk kana waktu bade nyukluk saur tina galur anu dipamrih makmurna lami-lami ngandika kedaling lisan Prabu Suyudana Paman Resi Kumbayana Nen Majeng kapayun salikna Satata sarang kaula Bat Baja Nah ayah bingung dening perkawis pengangken sliran yang anger ditampi kuasta kali kiwa lanteng simpen di luhur dina mun-munan dihanap dina pangkonan dicatat dina tungtung emutan anu teu kena kawah gingsi bahatul kenuhun oge kali perkawis nabil aya kalpatan agung cukup lumur dina jemar hapunten anu ditengah milih kirang tata titin duga peryoga mugi anger ngahapun ten kena kalpatan ramadhan sami-sami sanaos ti kaula teu aya bentena oge teu hilap paman Arya Sengkuni kaula nenggeun majeng kapayun salik nadak babaran kang sedati dat ngarsa kaulat ba anak babu nganten sudah dengangir ditampi kuasta kali kiwa kalawan tengen simpen sing pulung ati pun deking mestaka ogirama dalem milih ayak kalepatan aku cukup dan jemar hati hati tegak anaos di kaulat ayah bentena kurang silihap pun tembe Yai Arya Rata sinuhun sadaya daya rayi panjenengan aa Arya Dursasana ngahaturkan semah bakti mugia ditampi. Ditampi rayi oge kali perkawisna rayi bilih aya kalepatan akan sumawan tenalit
para alun maklum anu kasuh penata jemar hapun penanu di sedak muga raka sinuhun ngehapun kirang tata piti duduga peryoga bongong celogok amplotan aging raka sinuhun lautan hapun tengkara ipan jidengah sami-sami sanostia kang rayi oge teu hilap Yai Jayadrata. Iya. Hayu panjenengan Jayadrata jalakeun sema bakti mugia ditampi. Ditampi rayi kali perkawis bilih aya kelepatan mugia raka sinuhun ngapunten. Sanostia kang kaya ben pernah urang silihap punten be. Sami-sami. Nya kitu da ai manusia mah. Teu luput ti kakirangan sareng kalepatan. Sudagar tiasa beunghar wiku teu seubeuh ku elmu panita. Teu seubeuh ku pangabisa. Yakin kakirangan kalepatan mah dicacah dimenak dirayak diraja. Yakin aya wae. Leres teu pina dama. Nu mawe urang silhapunten sagaya. Sanaos ka adipati. Sami-sami Kang Tua. Sami-sami pamandrona. Sami-sami pamandrona. Ping tiga. Badaya kersati malanaon nyauran ramadalem. Badaya naon ngir. Cobi uningakeun aya kersati malanaon raka sinuhun. Cobi raka sinuhun. Saperkawis. Kaula teh ngaraosona waya nariung mungkulung pampuk jenguk di karaton Astina oge teu oleh munyung ka nu maha agung muja ka nu maha kawasa kalawan muga-muga punjung puja urang singkat ampi sangkan urang aya dinu panang tayungan anu ngatur makhluk sakuna kitu sakedahna margi ilahar manusia eling cobatna ka Gusti teh di mana kengeng cocobi sareng aya kahayang hayu nuju senang pikiran kengeng kagumiraan masuk bujang-bujang kanu kawasa ka Ibu Rama ampir ka popohok leres teu pinu damel ai maksadna teh maksadna raka sinuhun maksadna tari maksadna kaulah siang tega manganungi tega pinare ngemutan brata yuda anu balde dongkap haingis karempan kasin kaula margi upami korawa ancur kupanawa kumaha turunan kaula anu bakan luikin tapak laksa kaula jigana jadi raja teh sesat kaula ba jadi kaula teh hayang unggul dina Bratayuda kumaha carana sangkan panawa bisa elek kukorawa kaunggulan benang kukorawa nyangakin ka Paman Resi Drona, Paman Arya, oge kadulur Akang Sakabeh. Pejar meneng-meneng lara, lara ati. Gonera wisma. Pejar meneng-meneng lara, lara ati. Kagetira amitan asipun pinalena sakedap dengan dikang aku lengaraga menengalamun ngemangkat lami-lami ngandika resi kumpayan perkawis Bratayuda ceukedah diemutan ti ayeuna ceukedah
di Sawang Tikibari. Sabab dina berasa yuda ieu sadayana anu aya di Amarta na murid saha. Panabali mah kenalara urang kena pati diasih ku dewa. Murid saha teh. Pan murid drama dalem keneh. Nyangakin atuh kakang tua. Dampil. Sanajan panawa totonyolan hayang unggul dina berasa yuda rama dalem aya di asina tangtu korawa anu jadi unggul. Nyangakin kumaha saena. Tapi aya anu ngabahayakeun ti pihak panawa di antara nu lima ngan hiji-hijina. Si Bratasena, si Bima, si Jagabilawa. Eukeur mah pangawakanana jangkung gede. Tur bedas ti bubudak. Katama boga aji Bandung Banawasa. Sagala ilmu panemu jampe pamake tirama dalem. Tah ieu anu berat. Ieu teh tanggalan panawa teh eta. Jangakeun kumaha saena, jangakeun kakakang tua. Teu aya deui upami korawa hoyong unggul dina berasa yuda engke dina mangsana der. Tikiwari urang kudu bisa ngalapati si Bima. Urang tamakeun riwayatna. Upama si Bima ajal ti ayeuna keneh. Tangtu panawa bisa lemah lamun tinggal opat. Sabab eueuh deui. Tanglanana iwati si eta si Bratasena. Jadi cayina urang ala nyawana. Nyangakeun kumaha saena, nyangakeun kakang tua. Kumaha saena sangkan si Bima ende masing pati tumekaning pelayan. Nyangakeun paman kumaha kumaha saena. Urang ngayakeun tipu muslihat atanapi reka perdaya, reka tipu perdaya muslihat. Sabab sanajan Bima jangkung gede kaceluk kakadang ibu kalau kakajana pria kajamparing angin-angin Bima jago perang. Bima gagah, Bima perkasa. Aya dina tungtung curug Ramadalem. Pituduh Ramadalem digugu, parentah Ramadalem dilaksanakeun. Sanajan jangkung gede sahanteuna, murid ku guru mah teu oleh tunduk. Omak sadaya para pangagung anu aya di karaton ulah ngiring cumarios. Upami Bima ka dieu kumaha Ramadalem keur mangaruhan sangkan Bima tamat riwayat siluman. Nyangakeun ka paman resi percanten kang tua nyangakeun. Nyangakeun paman kumbayana. Nyangakeun paman kumbayana. Ayeuna urang ngutus pun anak Aswatama. Tama. Baca-baca. Aya si Tama. Aya ti sokalima mimilu tapi nah datang ka dieu ka mana? Ka dieu kitu. Markong Wiswano kuano sapisan dadayu. Markong Wiswano kuano sapisan dadayu turangan padaya kumampu. Punten pekei. Punten. Aswatama sokan. Punten. Kapayun. Karep tama. Diuk Aswatama. Punten. Badaya kelasati malanaun Kangjeng Rama. Si ngagerem. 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 Gus. Cukup sakitu. Boro-boro make jeung
kudu ngagunakeun jurus jeung sajabana kakara ku gerem gajigana musuh rabeng kumaha. Badaya kersati malana. Ayeuna maneh kudu init kamunggul pamanan. Gerateang murid ama Bima. Maksadna ceuk ama ka dieu ayeuna. Deuk mapakeun ilmu. Deuk ditamplok asupankeun. Ka Bima, ka dieu ceuk ama kitu nya. Ayeuna ayeuna sok saring sing pageuh kancing saring set pageuh ikat. Kade. Tayeuh yeuh pake yeuh beker. Ageung teuing. Tadina tongong supaya nyaho kana waktu. Tayeuh gelang bahar pake. Bisa nu ngaganggu di jalan ke aya nu neungeul ditakis bisa soek kulit leungeuna. Tayeuh gengge yeuh gengge supaya leumpang di kelincingan. Sok. Lumunur manggulingan mimit milayang rana lampung daun tutus banget pek. Lumunur manggulingan, lumunur manggulingan mimit milayang rana ya milayang rana. Tangtos hasil si Bima sumping ka dieu Rama dalam anu tangga jawab. Nu penting si Bima tamat riwayat sirupna. Percanten kapaman Resi Kombayana sanes kitu adipati. Percanten punten. Percanten eta dipercat-percat kitu percanten kitu. Percanten paman Kombayana. Mangga antos pek. Bima sok sanajan kasar garihan nanging sacangreud pageus sagolek pangki sok sanaos uninga kala kalakuan Kombayana kumargi padina guru disauran kuasuatama estu sumujud Karasi Kombayana meyang timungkul pamenang prapta kakaraton asli. Kakang Jaka Pitana Rai Lingi. Tangening tas kalian tak lagi raden nong cerek wak-wakung lingi. Bawa ramuan sakit jantung.
Karaton Astina. Kasep, murid ama anu pang pinterna, anu pang satia satuhu, ka guru. Bage ya. Pembagi. Paman Kumbayana tak terima dening Astakali pundehing mesaka. Nuhun. Kumadi munggul pawenang. Diaya naon-naon. Ora kurang sandang lan pangan ake sing pada kedanan. Oh, sieur anu kaedanan kunaon? Aro munggul pawenang lan saisine. Oh, munggul pawenang mah kaya danan. Kelingan. Warung pojok di amperan juga nah. Alah, nyak itu dah. Ai Ramadalem teh pirang ngartos kana Jawa kawi teh. Bade kusunawat kasep beratasana ayah naun paman Drona. Iya Ramadalem boga murid ewuh dari anu panggagahna pangrongkahna wajar tur pantes buru nyeritakeun samparing jagat satu kebing langit moa aya nu leuwih ti murid amanya ta hidep. Ngan teu we agul aya dibandingkeun jeung dewa panganjigana dewa ge moa mampu. Mun perang mah moal aya nu mangga bulia. Nandingan hidep. Hanya ka Ramadalem aya keneh kakurang ngawinikeun rupa-rupayamu sok sanajan kularasaan mah geus tamplok asupan tapi aya keneh anu leuwih penting kudu dipimilih ku murid ama nyarta bingung naon anu kudu dipimilih ku kaula. Iya Bima bisa unggul dina berasa juga. Bisa sampurna hirup tidunya nepi ka akhirat. Tapi kudu neangan nyaeta banyu teleng pansadria anu disebut Tirta Prawita. Hartina Tirta cai Prawita suci.
Nyaho adipati, saya suci. Siasat heran. Lagi dalang, sama. Anu ngirit biaya, sama. Iya mah, nyata Tirta Prawita. Hai Tirta Prawita di mana? Paman Drona Ayana. Ayana di suku gunung Rebabu. Tong nanyakeun ka tukang rebab. Ieu mah suku gunung Rebabu. Anu kawangku kabana sabonku leuweung Tribasara. Tahidep wayahna kudu datang ka suku gunung Rebabu. Didinya ayana Tirta Prawita. Lamun geus kapimilik banyu suci digana samparing jagat satu keming langit moal aya iwati murid amak meratasena sabab percaya hidep patatangeun pageus sagolek pangke boro-boro manusia biasa dewa ge moal aya nu bogaeun Tirta Prawita. Tak itu maksud amak bakat kumungah sabab tuh di nuka percaya iwati hidup murid amak. Atu Bima barang ami danget katuripun Resi Kombayana eker mah guru kata mah bade masihan pituduh ngamilik Tirta Prawita. Bingah Amarwata Suta, bingah Amarwata Suta, bingah Amarwata Amarwata Suta bingah nakan giri-giri kunera amidang Sekar Wijaya Yakusuma anu saya papadana aing ayeuna deuk irit ka suku Gunung Rebabu. Eta teh Gunung Rebabu atawa jenengna teh Gunung Candramuka anu kawangku ku leuweung Tribasara. Murid amak kudu datang ka eta tempat didinya ayana Tirta Prawita. Aing permisi, aing jeung ini. Prat didoakeun, sudah kitu eta mah kajen kaguru. Hakang Jaka Pitana. Hayi, aing minta pidua, muga-muga Tirta Prawita ku aing sing kapemilih. Didoakeun ku akang, didoakeun ku paman lagi. Didoakeun ku akang rayi, didoakeun ku akang. Wakin, Dorna. Prakasar, ada. Di dia, sarebu kali pinter, murid sabodona guru. Paripaus tak-tak mua ngaluhuran sirah. Tetap sakali murid-murid. Mung eta kang tua geuning ka guru teh nyebat teh Dorna. Ieu abdi mah mah ulah kaget. Sabab sanajan kasaragariha tapi goreng mulut alus kadut. Sibatan alus mulut goreng kadut. Sabab ieu mah sacangreun pageus sagolek pangkek. Ayeuna deuk neangan
Tirta Pramita. Sedangkeun di eta guha aya dua raksasa. Eta raksasa teh anu galak kabina-bina digana si Bima sama si Wayatna di eta leuweung rebab. Mangga ayeuna mah kantun ngadangukeun jam sabaraha modarna si Bima? Geus nu damel. Mangga antos antos. Kantun ngadangukeun. Turhipun saking negara Astina sumedya sumenang dateng suku Gunung Rebabu anu kawangku kabana sabonku leweng tribasa nanging bade unyukan heula ka sadaya para kader kalarasan dia marta ingkang ibu kuntinali berapa nuju aja. Prabu Dharma Kusuma Arjuna Nakulala Sadewa. Rai Kuling Saulanun Kula Raka Prabu. Rai Nakula Saulanun. Thank you.
Kang Ibu Kunti Nalibrata oge ngaraos leungiteun margi brata sena teu aya kakaraton sapraptanipun Bima Prapta anu nembe mulih ti nagara asli. Gening sana anak ibu. Wah, Ibu Kunti Nalibrata. Pang ibu kakaraton tesanyana dedepen telenting bawa angin kolepat bawa beja habar-habar beja luar cenah hidup tadi sauran ke astina binodama naon maksudna hidup ke astina wah hanya hidurna yakin
kula kudu ngamilik tirta prawita anu aya di suku Gunung Rebamu di leuweung Tribasara. Aing sakalian dek amitan kasih bukun tina limrata, kasih kakang prabu, kasih jenet, kasih nakula, kasih sarewa. Aing menta bidua, aing dek neangan saya suci, aing dek miang kasuku Gunung Rebamu. Widih sihimu. Kejar menang-menang lara, lara yakin aki. Kejar menang-menang lara, lara yakin aki mira. Kaget mira, bintang neme. Kaget mira amudang, solendra kasur pawarna. Kuntinali berapa sakedap dengan tiga ngaku lengar agama ngalamun ngemangkang lami-lami ngantika kedaling lisan karena anak ibu omong sing waspada Raden sabab ku ibu kanyakuan kombayana sanajan guru tapi hayang nyilakakeun sedengkeun suku Gunung Rebabu leuweung Tribasara sok boro manusa dewa teu kumawani lumampah ka eta leuweung sabab masih keneh loba sato anugerah eta teh geus nyilakakeun omat. Aing mua benang dihalangan ku sibukun tina lembata. Omatulah. Wah, sisi. Sekap aing dikirit. Neangan tirta prawita. Ulah sena. Aing mentai di ngecatikakan. Dibidian aing syukur. Dibidian aing dikmaksa. Kakang Arya Komo Maneh Adi Tong Mapatahan Aing Gis Ayak Kasanupan Pamali Satria Ngaletak Sidu Upami tiasa maulah kang kada apa karena ada Paman Kombayana percaya aing kasiduna kajina aing dilejokeun kajina aing ditipu tapi aing percaya lain percaya ka hidona lain percaya ka manusia tapi percaya aing kadung atur makhluk sakumeh tetep aing dit-init ka suku Gunung Rebamu kaleuweung Tribasara upami tiasa maulah kang bilih ngalajokeun paman Resi Kombayana cicing sarewa aing amitan geus jadi dan syukur. Jadi widian aing tetap tepat. Amin. Nah, demung boga adetek itu Yudhistira sepinuh damu panggilimu. Tapi ibu mangat wakan muga-muga sing selamat. Oge atu dulur urang Kidewarwati Kresna gera onang sabab urang penta pitulung napang ningalikeun dina gamar lopian bisih kuma onam brata sena teu pinodamel mangga urang
Sanos diwagal ku ingkang ibu miwah ku para kadang sadaya udarma ku sumaku arjuna kunakula ku satewa ku margi satsangren pangeh sakolek pangkek parantos nyangeman karasi kumbayana yen sangem badek milari tirta prawita kalewang tribasar Bima kebat sumerdia temenak datang alas pribrasan. Sasa bade naroskeun di mana ayana tirta prawita. Mangkaring barang penting
Ya Bima singa nabda manua ya manui. Ya Bima singa nabda manua ya manui. Asaranok bahya kang dekai laring arep satu nimbang Bima ya muka pun. Kapaksa yekai batuna wain bakal dibasmi. Satungtung can kapangih Tirta Prawita di mana ayana wain dipuk batuna. Sepak pencar margi jago bawa tikutan parang Bima ngabupak alas panawasa dumugi kaguha candra muka. Aya dua raksasa jenenganana Rukmuka sarang Rukmakala alun kunderangan tiga. Untung, untung, untung. Kabeneran, kabeneran, kabeneran. Yuk, urang nonton one-one. Yuk, urang ngarak one-one. One-one, ayah. Anak nangi bingdak ajagan maeta bapa onde onde hibing ngarak pangan tene disunatan hibing tatap pak di doran nungi lungi bingdak.
ajagan pak padubang pak tingpak tenang harus ditepak lungi lungi bing kabe surak surak sirah nak onel onel kenenan kuntung budut kekere pengan sirah kapanas. Nah mimiti tengenah kadung kunaun iliweng kai bating borobot batu bating balenca sato nu gede nu letik bating karoceak deuk diwangun naon lawan teh anu moro bedul mah ah itu naon nyuai-nyuai tatangkalan aing nyuai mah lain kana tatangkala wah gening manusia. Eh, jama geni. Hadir. Sulaksana sejani rawo ngapecik wonga pecik pong hanyar katun alis sinambat heng wawangi saki ngendi pangkundanir diratakun dining kue kue Bima pangkunan seki ngamarta harap harap bobo harap angulati Tirta Prawita. Tirta Prawita namanya Tirta Prawita asup kaleuweung ieu malamun neangan sato loba tapi teu meunang diganggu. Sok boro kai batuna eusi leuweung na ge ulah diganggu lamun anu henteu matak nyilakakeun ka manusia tapi sampean ditingali ku kaula ngaruksak kai batu sato nu aya di ileuweung alesan neangan Tirta Prawita tapi kanyataan ngaruksak usileung ieu daek balik salamet teu daek balik dicangkalak di borogod kurang ajar daek maneh balik salamet teu daek balik tanwani di borogod balik balik wawara mulang satungtung can kapangih Tirta Prawita tong lobalasan pokona eueuh di ieu tempat eueuh di ieu tempat saya jenengan Mang Tirta di dimu daek balik salamet teu daek balik tanwane di dieun lauk sia ku kawula daek balik salamet teu daek balik dicangkalak di borogod kaula moal beunang dihalangan balik balik tibatan mulang kajen ancur lebur
apan kalawan tulis ngabali bangke ngajam palungguan. Wah, wani kakaula, wani kauran. Orang wani dini ngapa sakarapmu akulah dini. Tega pati, tega, tega dara, tega. Urang ceka sabuk bilang tatu silip akal tira. Modar maneh bimuah sampean anu modar kukaula. Kang urang balik kiwa. Sugan teh leutik disidik-sidik jelemana gede. Ai deuk ngaleos era da geus jadi. Ai dilawan gede, ah gede-gede ge urang paksakeun nelawan sok ah. Nantingan sarang dua raksasa ruk muka sarang ruk makala. Banan dam palengan urang kamu rasid Thank you.
Seren. Tong haharurungan era kutatanga. Ayo, mana heula anu nyeren? Awas. Sok ayeuna maneh males. Menang ngese belek eta meni teu dianggap pisan. Raksasa parang kubima dicotos kukukupan sanaka muntang labuh kapuh kebemulipakan dangan krisman cingwata hilang dua raksasa jangelek dados dua dewa rukma muka dados dewa ilma rukma kala dados dewa bayi murata sekarang wawang inungan. Murata sekarang wawang inungan. Kewala kalimutan. Kasep Bima, hep Bima kadir. Wah, saya eyang tesanyana Dewa Batra Indra. Eyang Dewa Batra Bayu. Ngan eyang teh dihukum kurama ulun jagat nata. Lumasa eyang boga dosa anu lain dihaja. Hayeuna eyang nganuhunkeun ka incu eyang Bima. Eyang bisa pulih ka jati. Mulang ka asal. Asal dewa jadi dewa deui tukang lantaran ku Bima. Eyang Batra Bayu nganuhunkeun ka incu. Eyang dihukum bisa balik di kasulalaya tukang lantaran ku incu nyata ku Bima. Ngan eyang deuk mere nyaho. Sabab hidup teh sanyana ditipu ku Dorna. Titah neangan tirta pawita di jemeh. Yakin Dorna nipu. Moal aya di ileuweung, moal aya di suku Gunung Rebabu. Kapaksa hidup kudu mulang deui, tanyakeun deui ka Dorna. Di mana ayana tirta pawita? Rek sakitu teh jadi, nya? Tanyakeun di kanurna. Ngana yang ngadoakeun muga-muga cing hasil anu sak umaha. Hidurna nipu. Tapi aing tetap kulantaran si Dorna guru mahnya kaing hayang nyilakakeun kapaksa aing jeung tumanya deui ka si Dorna.
Dora, nipu ah. Ajar gunte ayah ewe. Paman te ngapejaan anu sabenerna paduli guru. Hajar wey. Dana bungah manahna margi emutanana yakin Bima bakal mati di leweng Tripasara. Lami-lami ngandika kedaling lisan, buat aman resi ngeh. Jika nasi Bima mati, asa nasi gana deh. Mati jika nasi. Sana si gana deh. Mati mah iya matar. Tangtos kang tua. Mati. Tangtos Bima mati. Sabab etar di leweng masih kene loba sato berhala anugara. Saprapatanipun Bima prapta ka Karaton Astinapade tumaras de karasi kompayana. Dorna ada kuku pengantes ini Omang anger tegeng cumaryos Adipati anger dulu sasana. Keun kumaha mah dalem kangge ngajawab lisan si Bima. Durna nong-nong trek wak-waku ingis. Oh.
aya naon nongdong srek kuak-kuaku. Si Dorna nipu. Sabab di leuweung Tribasara teuwuh Tirta Prawita aing kalah pangih jeung dua siluman. Aing ngahalangan kana karpai tur ngancam aing kapaksa ku aing dipodaran wadana. Percantan-percantan. Hilang dua raksasa jadi dua dewa. Yakin cek dewa aing ditipu ku si Dona. Aira mah dalem sanes nipu. Ka murid mah kuduna nguji. Ayeuna Ramadalem percanten karena kagagahan Bima lain beja tapi nyata dua raksasa anu jadi dewa yakin ayeuna kudu kasep bisa pulih kajati pulang ka asal. Ayeuna mah teu ragu-ragu Ramadalem percaya karena kagagahan Bima. Sabenerna si Dorna kaing nitah neangan Tirta Prawita. Moa diketapin ku si Dorna lamun eueuh buktina. Tetep ku aing geus diteangan sabab aing sumpah. Ora sudira saningati lamun sanpangih Tirta Prawita. Paribasa bukidin jadi bodas suntu beres jadi ompong lebur papan kawan tulis. Di mana anu sabenerna Tirta Prawita? Tanya nama Tirta Prawita. Ayana lain di leuweung anu tadi. Ayana teh di guha si Grangga. Anu kawangku kabana sabon ku leuweung Palasara. Tadi tengah-tengah leuweung aya guha ngaranna si Grangga. Nya ayeuna gerateangan. Yakin Ramadalem wani katempuhanna lamun teu pangih Tirta Prawita di eta leuweung Palasara. Amin. Main tapi duana. Tapi lamun ngabu bodoh, awas si dua rupai. Sing percaya mannya ayah kolot nilah kakenanak. Ngan etamang ngadoja kudu yakin nyahona gagah Bima teh nyata. Tapi gening, nya. Wah, Kumbayana sing percanten karama dalem babari ngalajokeunana atuh Abi Mama. Ieu teh sanyana di guha si Grangga aya naga anu ageung moal aya babandinganna di tengah-tengah leuweung Palasara. Aya nama kantun ngadadangukeun jam sabaraha di hakana ku eta naga silima. Siapkeun gerabalanya. Ngabubur bodas ngabubur beureum. Ayakeun sagala-gala alat-alat ruatan jeung sajabana. Kurang syukuran di asina lamun geus yakin si Bima mati. Kantun ngadadangukeun jam sabaraha modal. Ora.
kaleuweung palasara di ruksa kaina diraputan patuna dibencarkeun tatap anu dipamrih hoyong penak tirta prawi. Di tengah-tengah leuweung palasara aya guha. Ieu guha teh teu benten ti sumur anu manjang jerona. Dugi ka teu katingali curug-curug acan parepos bakat ku poek sareng jerona ieu guha. Sikat. Kumargi Bima panasaran lebet ieu kakuha sikat. Ngawitan kamu bau hangu. Bekisakan beki hangu. Ngagilisir kana sampean anak tekanya huan ayah naga anu tekin tenagangna melit. Sana dan Bima bedas kumargi dibelit ku naga anu sageung ageungna. Nanging Bima teh mantu antaboga ku antaboga kantos diwejang nyata tiasa ngajaga bahayana orai sareng naga. Atuh Bima kiat sanajan digencet ku yinaga anu ageung. Lajeng naga dicotos ku pancanaka dibebekkan paham nak jenaga ilang naga cangelek kados wanita. Murata sekarang wawang tinulungan. Murata sekarang wawang tinulungan. Walas salin pusat. Kasep Raden sanyana kaula teh manusia ngaran kaula Dewi Maheswari putra Kangjeng Rama Dewa Heswara narima hukuman ti Dewa ajina tukang lantaran mulang deui ka asal tadi ku hidep yeung sanyana hidep teh kudu waspada eta dorna teh nipu lain hidep neangan tirta prawita tapi maksud dorna mah supaya hidep dihakan ku naga tapi geuning bisa mulang ka asalkeun kaula. Didoakeun cing hasil anu sakumaha dicita-cita ku hideup. Ayeuna mah geura tanyakeun di kadorna di mana. Ayana tirta prawita sabab ieu guha daya tirta prawita yakin eta mah supaya hideup mati. Tapi kade masing nyatna ulah beunang dibobodo sok tanyakeun deui. Kade masing nyatna. Wah, edan sidul.
aing geus kabasmi dua leuweung asup ka gua. Untung aing hirup. Tapi aing deuk sayakeun deui. Lamun teu tanggung jawab, ulah samat ka niaya paduli guru. Bodaran beuy. Kumbayana sareng Prabu Suyudana Arya Dursasana Sang Kuning Jayadrata gempur parantos kasumpingan deui Bratasena. Wah. Paman Kumbayana naon anu surak saluareun karatu naon adipati nu surak ala siapa si Bima diduga geus paeh sampai masih kena hirup alah datang di keliu wah datang di keliu munur-munur ulah diganggu ulah diganggu ulah diganggu keun tanggung jawab sina kajero kasep kalabater deh. Sena murid Ramadalem anu pinter jujur sacangreut pageus sagolek pangke. Hidulna nipu daya aing leangan tirta pawita kadua leuweung kadua guha alah gok siluman gok urang sakali deui mista maja utama si Dorna teu tangtu teu bener mere pituduh ku aing paduli guru ulah sabat ka dia ye. Nah kumaha bieu di guha Sigrangga di leuweung Palasara aing deuk dihakanaga dibeulit cuy dicotos poin leungit ora jadi awewe
sanyana Rama dalam tenguji kekuatan kagagahan kawanian pilih taning nya ayeuna di doja kudu asup ka guha digencet ku naga jadi awewe yakin geuning hidep ku awewe geus teu kagolak yakin tuhuna yakin satyana yakin sumujudna ka guru sanyana ai tirta prawita teh ayana di sisi laut wayahna kudu asup ka ambang samudra kadasa laut wah aing tetep sanajan aya di laut aing deuk diteangan di mana tirta prawita amin lumunur manggulingan mimit wilayang rana lugaya lumunur mimit wilayang rana lawan bima kapat pase ka sisi samudra atu kombayana bunga dari manahna kitu we ngabobodo si Bima mah sedengkeun eta di laut omakna anu panggede-gedena sarta loba sato anu garalak ayan makan tujak siat kurang dadang ukur jam sabaraha moderna si Bima init kalau Bima kalaweng karma kadalat kacai kumargi hoyong menatir tapawita hantem asak-asak tuna lampakipun kumbayana Suyudana Arya Sangkuni Dursasana Jayadrata Maksadna Bade Syukuran Bade Pesta Ageng Upami Bima Mati Bima Bade Dugika Sisi Laut Ka Sisi Samudra Panindake Ratasena Dasar Satria Virawa Satsangren pagus sakolek pangkek Prapta kasih silau sepi kagimir karempan kasihan Leper wawanena estu cengeng Milari tirta kawina Thank you.
pangbaya. Wis pinasti kerasani yang widi mapan baya. Cilaka wis ora kena, ya wis ora kena lawan Solendra katon pawarna. Bratasena ningali sing jalak burna ieu laut, ningali keplokna laut, ningali seahna laut. Bratasena ngaleper pananganana, nganung hartos parantos siap ku keungna laut bade ngagunakeun pansanaka sanes putus asa. Tetap pada milalit tirta prawita ngawitan lungsur kalau neme antal karena saya seseret memuncangan neme antal seseret memuncangan lajeng ngalengkah di seseret bitis majeng di seseret luur majeng desa seret ping-ping, majeng desa seret mujal, beki tengah beki jero, dugi kaseseret beung. Saparantos seseret beung kumargi, cengeng hoyong milari tirta pamita, dugi kabade laput, saparantos laput. Bima emut gaduh ajian aji jala sangara. Watakna jala sangara. Upami diwataku Bima sana janjero ilaut, tapi Bima tiasa lempang sacara di daratan. Tiasa ningali sacara di daratan, tiasa bebas sacara urang lempang dina taneuh biasa. Bima kebat milari tirta prawita. Naon itu nyewuh? Wah, hiu. Naon ieu? Aing suka mati tibatan aing tepangi tirta prawita. Beki ageng umakna, beki tengah beki ageng ku ngaguruhna ya laut Bima rata muring kak polu-polu. Bima parantos ayat di tengah lautan, nanging rupi-rupi satu laut anu galak ku Bima kaya nu mangga bulia mati saukur anu ngaganggu ka Bima. Aya nu langkung syah di laut, aya anu langkung ageng omak laut.
Parang dicaketan ku Bima lain omak laut nanging aya hiji naga jenenganna naga Tabatnawa. Padanya mereka Bima seret sinerenan banting pedang. Bedas Nabi Ma bisa diselamatkan diri. Bima badan dihakan bisa ditahan maaf nasabah nanging Bima ngawasak aji Bandung Banawasa sarang kagunakan kukupan sanakan dibebekin paham naga sabat nawa direcah nyalebrot getihna saharita laut tina bodas semu hede jadi beremku getih naga tabat nawa mati ayah naga gede mau ayah bandingan boro-boro naga naon oge kuaing disanghareupan nanging Bima di tengah-tengah laut nemek di dieukeung Nabi Ma ngareret ka kulon teu katingali tungtung ka kidul ka wetan ka kalerpon kitu. Kapaksa Bima rep sitakep ana sinukutu ngababahane caput. Nakuropat tria angen-angen. Sir budi cipta kalawan rasa. Angse boten dipun angse tinga boten dipun tinga ucap boten dipun ucap dan boten dipun dan. Bakap kecengeng munajat nak lir ibarat anu paeh ngadeg nanging bentena pedah ngangi amekan. Margi tadi ge mengaking nu maha kawasa teu leh nganteur ka manusa deuk hadedeuk goreng asal tanggung jawab dirina pribadi. Ku munajat Nabi Ma aya sawara anu teu katingali wujudna. Bima Sadu omong setan anjin kasaksian ku kaula nepi katega ngorbankeun nyawa ngorbankeun lahir batin nyang hareupan tabat nawa anu bakal namatkeun riwayat anjeun sarta yakin anjeun geus tega kana pati kutuhu-tuhuna anjeun kana pancen guru anjeun lamun bener anjeun gagah tuh geralawan naon anu burahai beureum gede mu aya babandinganna ngagudag-gudag barang direret ku Bima napayulna ngarasa aneh di laut ayat cene anu ageng daya bandingan. Karena jati seblokan kucai, cene tetiasa palem kalah mingkin ageng mateng arerap kapi. Tetap kusana diuda ngantika yesawara anu teka tingali wujudna lamun bener anjin dagah hing gerak parinna nyata sirna anu dikilakakin kata sok gerak nyarita sur gerak eling
yang kudu kitu sok sieu jampen. Cina. Rumah sak sejarah diri kaula asal di Anjeun. Rumah sak sejarah diri kaula asal di Anjeun. Lamun Anjeun cina sejati. Lamun Anjeun cina sejati. Anu ngajadi bakal sejarah diri kaula. Anu ngajadi bakal sejarah diri kaula. Mental lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana. Mental lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana. Saparantos anu bapa tahan. Goib anu teka tingali jirimna. Cene ngadak-ngadak pari. Waduh. Sahat nu habinya adukannya. Guru masih dona tengah bela. Tapi dia anu ngabela sahat. Tuh geralawan naon anu koneng. Barang direret ku Bima koneng nesak ilat angin baratnya gelebuk. Sok sanajan Bima dalam kalaut katanak sarang saina ye kopang. Dan make alam tahun wafisan. Diubur. Sok, lamun bener maneh. Percaya turutan dik. Kerjing lam. Jene. Angin. Rumah sak sejarah diri kaula asal ti angin. Rumah sak sejarah diri kaula asal ti angin. Kaulah menta disaksi. Lamun tekan kaulah goreng. Kiri dengki. Jail kan nyaya. Sanajan ancur kaulah terjadi halangan. Tapi lamun bener. Kaulah menta diselamatkan. Agir. Saharita angin saja. Tuh gerak tingali banjir laut tekermah laut mua saat katamah ieu namahanana cai laut kopak gede mua aya bandinganna. Ngadak-ngadak tekermah laut katamah banjir atuh Bima kesinten. Lamun anjin saya sejati. Kaulah menta disaksi. Sanajan ancur. Balik deui ka anjin. Daya halangan anak. Lamun kaulah boga tekad anu goreng. Tapi lamun kaulah bener. Menta diselamatkeun. Cai. Itu naon sahaja kitu. Sahaja kitu ngawitan alit lamit tilami poek teu katingali curuk-curuk asan. Wah. Ye poek leuwih ti peuting. Lamun bener anjin ngarti tah di dieu waktuna anjin. Lamun teu bisa anjin ieu moal bisa sanggeu. Moal bisa sanggeu lamun anjin teu gancang inget. Ku ayana poek nembe Bima emut lajeng Bima rep sitakep anak sinu kutunggal. Bapak Ganet satur dria, satur opat, dria angen-angen, sir budi cipta kelawan rasa.
angse de boten dipun angse tinga, boten dipun tinga ucap, boten dipun ucap dang, boten dipun dang. Bakat ku cengeng munajat nalir ibarat anu paeh ngadeg nanging benten na pedah ngange amekan. Tadi ge mengaking nu maha kawasa teu boleh nganteur ka manusa deuk hade deuk goreng asap tanggung jawab dirina pribadi. Atuh saparantos di munajat aya nu kaluar tina dirina alit muaya paningananna tapi upami ngareneng sareng Bima jiga Bima mamanira tangat demang sewu manggulina mamanira tangat demang sewu manggulina nanyakin sahai sabalikna sampean naon nepi kaluas ancung ka samudra anu sakie loba satu anu garalakna meureun karasa gogoda ka sampean. Wah kaula neangan tirta pawita diutus ku guru kaula Resi Drona. Nyaho kartina Tirta Pawita. Naon Tirta Pawita? Atuh lamun kitu mah anyeun teh. Mirip ibarat monyet sagugulung kalapa dina beunang nage kalapa moal bisa murakna eueuh gunana moal katua. Ai kartina Tirta Pawita teh. Banyu teleng pancadria banyu teh cai teleng panun pancalima dria angen-angen ai cai ieu teh kudu dipake conto cai asal ti laut ku ajana hujan saabna ti laut bisa nyuburkeun eusining dunya. Lamun mengkol kawalungan bisa ngahirupan, ngahuripkeun insan anu gemlit di dunya. Mengkol ka sawah bisa ngahirupan pare, mengkol ka kebon bisa ngahirupan peplaka. Tangtu eta cai teh balikna moal ka mana ka laut deui. Jadi yakin picontoeun insan anu gemlit. Cai mah anu asal ti laut balik ka laut geus mere ibadah ka insan Gusti anu gumit di alam ai manusia. Boro bengaku asal ti Gusti kudu balik di ka Gusti geus mere kahadean naon ka sasama. Lamun urang salirana sirik pidik iren panas dan jail kamiada. Ai teleng nyata panun keur ngawaskeun mana nu nya mana nu lain pan anjeun teh geus ngamilik sirnaning pati jatining sampurna sirnaning pati keur nyirnakeun anasir anasir nu goroh migawe kanu suci geura sirnakeun anasir anasir nu goreng migawe kana hade geura sirnakeun anasir-anasir nu bohong migawe kana jujur. Ai sampurna ing manusa keur nyampurnakeun kamanusaan sejati. Lahir kawening pamarentah nu sah. Batin kawening Gusti, rasa kawening Rasul urang pada kaula. Deuk tumanya hai manusia asal di mana panku anjeun kaliwatan
asal tina opat faktor, tina berem koneng bodas hidup. Asal kumaha tinu jadi, anu ngajadi bakal sejarah diri. Asal nama ai adama dina cahaya hideung anu ngajadi na di manusia jadi bulu kulit manusia. Dina cahaya beureum jadi daging manusia. Dina cahaya koneng jadi sumsum palung manusia. Piraku ku anjen tekarasa, ku anjen gerabata cik sifat 20 hirup nu hirup dangu nu ngadangu ningali nu ningali ngucap nu ngucap kawasa kersa Kurang ngerti naon kersa sabab kawasa iradatna atawa hartina kersa nyaeta buktina panon bisa ningali cilik bisa ngadenge paham bisa nyarita irung bisa ngabu geuning bukti sidik teu pisahna teh ayeuna mah atuh kudu ngarti sampean Bima. Sabab aya kieu si Kiai Mantolaba Maulana di dairi nafsihi lakon dolalan biada saha-saha manusia neangan pangeran kaluar tina dirina sorangan maka temen-temen eta jalma teh kasasar sabab dina tekadna ngarasa leuwih jauhna jeung Allah Ta'ala. Aya deui cik hadis walakon karumana Bani Adam hartina kami geus ngamulyakeun pisan ka anak putu Adam matak lamun teu tumeuh marima jeung teu nyaho ka dieu teh asapira cik dalil lakon khalaqna insana fi asani taqwim hartina manusia teh pang alus-alusna jeung pang aheng-ahengna kajadian pisah sama makhluk Allah Ta'ala. Lamun urang bisa ngarasakeunana jeung cumarimana. Aya dawuhan man arfa nafsahu laqad arfa rubbahu. Saha-saha nu geus nyaho ka dirina sorangan geus tangtu nyaho ka pangeran. Hai nu maha kawasa di mana ngancikna? Hai nanyakeun ngancikna masih beda si anjeun neangan banyu teleng pansadria. Neangan sai bari nyupluk leuwi. Neangan sini bari mamawa obor. Neangan sangu bari mamawa sumul di isi kejo. Sabab dalina daplaisa kami sisi yakin nu maha kawasa teu arah sungun. Wujudna cik dalil wanah nu aqrabu ilaihi min habi warid urat beuheung jeung beuheungna aya keneh antaranna nu maha kawasa jeung urang geus eueuh antaranna. Samang-samangsa anjeun eling nu maha kawasa aya jeung teu oleh marengan ka umat-umat sakabeh. Nan lain marangan sasara biasa tiap anjeun aya nu maha kawasa aya
anjin eling nu maha kuasa aya, anjin poho tangtu nu maha kuasa. Moal dikti. Kula bakal tubanya naon anu pang heulana aya nu maha kuasa. Kanyataanana aya bumi langit kaput sapangeusina aya nu maha kuasa. Naon anu pangendah-endahna sisini alam sabab sakabeh ciptaan nu maha kuasa. Naon anu pangberat-beratna dilakonan ku manusa kabutuh. Sabab kabutuh teh berat dilakonan ku manusa. Nu digawe ini subuh balik maghrib eta teh gede kabutuh. Kaum seniman ngabelaan tisare eta teh gede kabutuh. Nu hayang naik pangkat nu hayang naon-naon teh gede kabutuh. Mata kabutuh mah berat dilakonan ku manusa. Mata kelamun sanya hokadiri nyumponan kabutuh teh loba nu ingkar tina kabeneran. Naon anu panghampang-hampangna dilakonan ku manusa nganasehatan jeung moyo. Nganasehatan mah babari kudu kitu kudu kieu kudu kieu kudu kitu padahal diri pribadi kosong molongtong nasehataneun keneh batu. Moyok mah pang babari. Aya paribasa tonggo dina tangan batur dituduh-tuduh gajah depak dina irung serangan teu karasa. Meningali jalma teu panuk jeung hatena sarenge ciri geur disurakan teu ngeunteung diri pribadi koyokeun batu. Naon anu beurat batan jagat luhur batan langit? Beurat batan jagat inu nu ngandung luhur batan langit bapa nu ngaida. Kanyataanana moal aya Bima tanpa inung nu ngandung bapa nu ngajiga. Samakeunana kawajiban anjeun nganggap luhur kana karamat bapa cing cara kana luhurna langit, nganggap beurat kana darajat hidung cing cara kana beuratna bumi. Sabab nu maha kawasa moal teu kahampura ka anjeun, lamun anjeun can menta dihampura ka inung bapa anjeun. Sabab nu maha kawasa ngagelarkeun manusa cukang lantaranana inungna jeung bapa. Naon anu renung Allah batan jukut kahayang? Boh kahayang naon wae? Contona anjeun hayang tirta prawita cacak barita nyaho eusina jeung hartina nepi ka tega pati tega lahir tega pati. Naon-naon cepet alabatan angin pikiran. Pikiran mah cepet alabatan angin. Lamun urang make kanaraan aya jamna sanajan di kamana-mana tapi pikiran mah sakicit anu deuk dituju ku urang teh geus kabayangkeun jeung kabaca. Wah, yakin dia kuguru kukula. Ulah gampang ku guru sabab sanyana anjeun teh kudu neangan guru anu mursyid. Hay guru mursyid teh nyaeta anu aya dina diri sorangan. Wah, sabenerna ieu teh saha? Matak anjeun kudu apa? Sing saha ieu? Kula sakali ini bakal semuanya. Kurang dunia teh ngumara. Dinasti bakal balik. Balik teh ku jalan paes. Paes teh tukang lantaranana. Rupa-rupa. Aya nu kana dat. Kana sifat. Kana asma. Kana apal. Kaulah hayang paes kana dat. Anu disebut. Ku para kiai. Si Gusti ka Gusti deui kudu mawa elmu naon jeung jajampean naon anu disebut panjing sabarga. Sabenerna aisa apa mah memang sanajan teu hadis antal mautu kobla mautu
maut jeung akhirat teh kudu dikanyahokeun jeung kudu dianyangan supaya urang ngeunaan kana innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi da manusia. Manusia bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Lamun anjeun kanyaho artina mah syaratna ngan sakieu. Anjeun gelar kadunya mawa naon? Ti jero beuteung ilung. Teu mawa naon? Na balik make kudu angkaribu. Lamun ti jero beuteung ilung teu mawa naon-naon atuh balik oge teu kudu mawa naon. Asal waktu dunya ulah nya naon-naon datang ka ditu ge moal dina naon jeung teu naon-naon. Aya oge anu sieun dina naon eta teh sok nya naon-naon tangtu datang ka ditu teh bakal dina naon da sok naon. Wah. Aku raku guru. Saha ieu sabenerna sanyana lamun anjeun geus ngarti tur diamalkeun pituah kaula kaula anjeun anjeun kaula geus teu kudu nanya pan ku anjeun sok dibata jeung sok diaji Muhammad Allah Allah Muhammad Bima Dewaruci Dewaruci Bima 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 Suci, Bima Suci, Bima. Sakede tetrae anu mapatahan ka Bima lomobat deui kana kurungan Bima. Mang Kodomang mimiti milayang rana. Mang Kodomang mimiti milayang rana. Lawan. Atu Bima saparantos lebet Bima Sisi ngandika salebeting pengkali oge nyarios Bima Sisi kade si ayeuna lamun nya anjeun geus ngamalkeun lisan-lisan kaula bie yakin urang mah teu daya teu upaya teu usik mali angin kerasana inu dameul. Ayeuna bisi aya gogoda di jalan omat ulah boga iri dengki jail kana saha nu deuk neungeul maneh moal burung neungeul sorangan lamun maneh geus bisa mapatkeun pituah wejangan kana dinuna mah dimakanya ti lautan emutanana parantos gaduh kapercayaan ti dieu Bima jadi robah kenging pituah Dewa Ruci. Nanging Bima bunga temen maksat napate mulang ka amal. Bima nemeh hanya ti lautan katingali ku korawa yen Bima diduga mati tapi kalah hirup. Oge parantos ngamilik didikan atikan anu cukup pikeun hirup umuh di dunya. Atuh kurawa sirik. Oge panas ku ayana Bima. Bade dipaehan ku jalan tipu muslihat. Tibatan mati kalah kengeng kauntungan kitu jama jujur sanajan dilejokeun teu boleh untung nu rugi tetep anu hianatna. Satadina pang Bima dilejokeun ku dona sangkan mati. Mati Bima yakin kaunggulan beunang ku Korawa dina mangsa Bratayuda. Tibatan Bima rugi kalah langkung untung. Atuh ku Korawa dikepung bakul di buaya mangap sahanyat nafil. Wah, edan siwa. Agelo sima tibatan pae kalah kahirup. Edi nuga-nuga dihakan ku satu lang tapi kalah salamat kepung bakul buaya mangap. Ngomong-ngomong. Ah,
ngaparantos ngamilik ilmu panemu nyata banyak telengpan sadia parantos diebrehkan ku pemah suci anu nenge kabiman nenge sorangan anu najong-najong sorangan anu kena panangan anak potong anu ngegahuntuna ompong anu najong suku na pincang anu mawa panenge nenge maneh lah didih katawisnya na dorna kapanawa dorna dikangangan gumujeng salbeting penggalihna bunga bunga kaula boga murid sanya nama dakanya teka panawa jika ulah nyarita mengpengaruh batu untuk yang berpengaruh hati kakurawa manu dipasrahkan dengan ukur sirwena tapi kapan awan murwena sabab banyu telang pancadria mua bisa kapi milik lamun kukurawa tapi kupanawa maku bima yakin kapi milik bunga anu saya papa dan nalampakipun Bima anu parantos dikepung ku Korawa anu nenge-nenge sorangan kitu kaajaibanana Bima saparantos ngamilik eta aja kot sapawan tening panengah panawa Arjuna diutus ku ingkang ibu Kunti nalibrata kumargi Bima teu aya mulih kapaksa badhe ngabela ingkang raka kairing semalurah kuda pawana kang kakang Semar Linggih ngambil langkah merdeka.
Terjunna umara pakuna pawenton adikku semua mula mendaingkan panu dewa Terjunna umara pakuna pawenton adikku semua mula mendaingkan Panu Dewa Wisnu Swastika Banyak dening para dewa Sekar Wijaya Kusuma Kakang Semar Iya Pangaulaan naka kakang Arya Pratasena ti aya mulihnya urang papag bae ka mana teh maksana maksana bade ka lautan milari tirta pamta nyangan tirta tirta Rosita. Allah tolek pisan. Neangan para wisata. Boga adi teh dua anak tarorek. Cing atuh Tirta. Terus? Tirta Parasita. Mangga urang ka laut kang mapag kakang Arya Bisi kumaonan. Saketi badi ngiring salak samanderek. Mangga kang oge sariring-riring dumadi. Salpeti urang milari kakang Arya teluputi babacaan sangkan ayat dina kaselmetan di mana wae urang jalan saya mah di mana wae hayu jang pak ai tirta prawita teh naon hartina tirta cai prawita suci jadi cai suci saya air jam-jam hayu ke urang taraskeun ka juragan agung ku dewek sok diceritakeun ka ilaing ai tirta prawita teh nya eta air teleng pancadria air cai teleng panon dia angen pancalima dia angen-angen Hiji budi, dua cita, tilu rasa, opat jiwa, lima pangarti. Ini bisa bapak. Nah, dasar kudu make ka laut aduh. Dasar garupa geus aya dina diri urang. Hai cai mah pertanding di bapak mah ayah. Cun mah kan teu ngakurkeun patuangan sareng gentong agung mana. Wah, hade sek waing dibalikeun di kasal mah. Piraku ku ilaing teka Bandungan. Piraku teka Bandungan nalika jumeneng juragan Panu Dewa Nata. Upami sumping ka karaton putra anu lima teh sedok nyeremah. Teras ngaranak sai sarantang ewang. Sampai anak-anak di karumah. Rob dileut. Tuh batur mah jang ngalakaramat ka bapa teh nepi ka kitu. Matak hirupna jumeneng jadi pangagung sadayana. Ari ilaing? Kitu-kitu pimanaeun atuh ulah ngahina-ngahina ka kolot.
Udah, kuring ngilai cahaya ngalap karamat mada gitu. Ngan kuring nge, ngarci. Nya juragan penuh dewa nata matuk angkat-angkatan di sepatu, di kaos kaki, di kumah nge bersih. Sedang kenai bapak angkat-angkatan tradisional-senal acan. Sampean bapak saya, barjan. Ini cekan nuk muning. Bangsa racun-racun. Di kumah teh lekoh. Airo teh diinum lain ngalah karamat, ngalah penyakit. Geus tong ngomong tong. Hayu urang mapak juragan ageung. Alah. Aye dewek mah bunga sanajan para pangagung ku ayana juragan berapa sena milari tirta prawita tapi dewek mah tetep bunga. Sabab di dieu dorna neuneun ka dedeh kawelas kasih sacara teu ngatarakeun ka korawa jeung panama. Yuh. Ah, geus deukeut euy. Ningali laut cing garoplakna cai matak waas. Kang Semar itu Kakang Arya uluh tu geuning juragan ageung salamet. Waduh. Laut kidul kabe pada katingali ngembat paul kawas dina gambar airet kapali kaler batawi ngarung gunung laut nama sekatingali ngan ukur lebak-lebakna semu-semu biru. Aire kapali wetan gunung gede nung jiga nung ajakan Bali meh bae kuring kapiuka kuma dang gula melo bapak pucung kabekina bae tipung los kawarung meuli bako jeung dung kawung los kalisung maling sayam tina kurung bangsa sia leumpang menak teu meni. Leumpang minyak menak teu meni ramyang ramyang. Hala. Sik temang. Sik barudak ngora. Malam Minggu malam panjang. Sok dipake kecepetan. Muna laki iling hujan. Sekilah harapnya malam Minggu malam apel hajarnya kuat keretas mehitan kalau badui kaliki daun narabi tukang jenglong bukna jabi Haling aye deuk ngalagu lain kitu atuh. Deuk ngalagu teh. Tah geura dewek jeung Neng Nok ye. Tah dewek ditumpak keretek. Neng Nok bade ka mana ieu teh? Apa Nabi teh Akang bade ka Cisada? Oh, alah tong mah keujing kana mobil-mobil. Sakitnya numpami isi, nu kosong apa nyilakakeun. Pegat kuno berwajib. Mobilnya kosong, supirnya tegak duduk wawes paneng, kena lungsul diri merugal. Bada kadinya? Mohon. Ya, entah saya kena keretek. Murah, meriah. Sabaraha gitu pangkat ongkosnya.
cepek weh. Cepek? Mending ceprot. Awewe jorang cuka ceprot. Sabara ai ceprot? 75. 75? Ari akang cepek sabaraha? Ai ceprek. Ah kene jangan. Borong we nong ah. Asa 500 ini mah sakeretek ah. Mohon ajantan we Kang. Kudana tinggal. Batu mah pandelman teh hiji. Ieu mah dua. Nu bodas. Nu hideung. Memang lamun ningali bodi kuda nu bodas teh kabitaeun boro-boro. Geus nyaho gawe na can nyaho gawe na ge nu bodas teh kabitaeun. Tapi lamun ilaing nyaho nu hideung geus nyaho pagaweanana. Eleuh nu hideung mah. Raya hasyah tukang goong modar sok. Alah. Jang. Itu Gusti Bima euy. Astra Jingga. Den. Ieu kakang aya. Ieu epat juragan ageng teh salamet euy. Semar. Ai dawuh teh naon euy? Dawuh teh mun urang mah padukun. Lain luhung ilmu. Kumaha? Waduh.
yakin si Semar kuing dianggap luhung ilmu. Yakin segala rupa cek si Semar ayat dina diri pribadi. Kukaula yakin ka alaman tur karasa jeung yakin nyata. Ih nuhun. Alah, ayeuna mah atuh urang ngobrol di karaton be tuang ibu ngantos tuang raka atuh tuang rayi agana kula agan sadewa. Tada teuing bungahna. Margi ayeuna mah teu wantu naros agana masih keneh geumpeur. Maklum atuh di tengah-tengah laut kitu. Lain kan milari tirta tirta prawita. Ya. Yeah. Aduh juragan lagi. Padang di laut seueur kumang. Ah, puguna juragan Agung geus siap budak leutik. Cing atuh alam kemajuan keur budak kumang mah. Agan di laut aya uyah. Lain bodohnya si garingnya. Aduh, juragan Agung dicai wae bersih jang. Agan eta hurang meni rapel gitu. Sok inget ai hurang narapel. Mesina urut terowongan. Ayo Semar, urang dumuhis ka bapukun dina limrat. Mangga. Ayo jadi. Mangga Kakang Arya. Wah ibukun. Sadayana bunga anu taya papadana yakin brata sena sarap rai kakangku derbe. Putra atuh Gusti Ayu laras Kang Semar nyata parantos salamet
sanajan dilejokeun ku korawa tapi geuning aya dina kaslametan kalawan kenging ilmu anu sanes lumayan deui. Jang, tutung ieu carios dugi ka dieu. Atuh mangga urang sasanti leureuh bari mikir lampah urang nu bari dongkap kembang pinetik sedeng anyar mekar sinembaran sari mereka. Thank you.